Pake aing anggeus bebenah, nganterkeun baju kuan. Aya-aya bae mah aing mah. Woi, Ra, saya kemana eta babutelan? Geus lah, tadi emang jangan saya terburu-buru. Udah masih udah gitu nya. Meureunang. Si Ira kemana nya? Nyaho diusir meureun. Ih, udah. Itu wajar bae lah, jelema ngudul mah pasti diusir. Jam moal daekeun kolotna ge, main tinggi mah bae. Oh. Serunya apa budaknya? Oh, gegeraan teh ya. Aya bae di Aing mah aneh eta ka si Aira. Oh. Main gegeraan teh ya. Punya mana gua budak. Oh, otakan meureun. Oke. Orang juga jajan yuk. Saya bawa duit gitu. Itu boga. Berlaku seng, pengen kotoknya. Anu kotok ya menang mun aya mah bae oh duit. Itu kumaha? Coba udah hayang mah kerupuk kan, coba hiji. Ih, saya kanan kerupuk meureun dah mah. Naon tuh? Oh iya, buka duit henteu. Ayo jalan jalan. Bi. Bi. Jajan, Bi. Nyokot pegang, nyokot lah. Ayo aja. Eta beta. Penting mah ganjel beuteung be. Ih, Itu naon pan hese oh kayang mah. Kerupuk tuh cokot kerupuk. Murah bae aja mah. Atuh bisi gel popohon amat. Dia mah dah nyong dahar aing di. Kiper ya aing. Tapi kajen sih. Ya, mantap nya. Itu deung ieu. Rem. Kerupuk warna-warni kieu pan. Euy, euy. Mantap pan mah. Ieu dipina eueuh bae. Geus tundaan bae dinya seng duitna geura aing teu boga duit karena ge. Bener-bener asa aya ya aing ya. Nang input tuh bener teh teh. Bae lah. Bi, duit tadi Bi, Bi. Assalamualaikum, Mbah. Ya punten. Ayo di mana Mama Nung di mana nya? Bagi kaler, Bu. Jauh, jauh teh. Iya, ayo titipan nya baju. Bagi kaler, Bu, lewat juga. Oh, itu banyak nungnya. Kalian si mana nya? Kita dengar aing nyanyi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, numpang nanya ya, ayo di mana Mama Nung di mana nya? Iya iya, titipan si Maira. No, nyolong mbak, buka bae. Geus nanya, ieu naik hujan. Hujan buru amat. Kue cangcut di imah. Cangcut? Oh, bisi kehujanan. Oh, masalah. Di imah nya. Ayo, udah. Ya. Rangda. Wih, sugan bae aya rangda urang di. Oh, daripada urang ulin teh jelas. Hah. Numpang tanya ya. Cenah di dieu aya orang enggak? Hei, rangda dengan rangda kade jeung naraon yang rangda tuh main kuda ku aing heula rangda na meureun. Ini orang mana yuk? Bapak nanya tiluan gitu. Wah, kocong kerampok gue bang. Jauh Kang. Eh, baik baik terakhir pusing lah. Jangan terang, baik pusing dia. Balik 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 balik. Ada setengah jam berapa kata. Woi, Pak Ustad. Orang mana dia? Eh, macam-macam gua kadek dia. Lempar teh hucing dia. Woi. Apa yuk? Aduh, iya panggil sih. Bukan bet tuh. Panas nya. Oh, dia mah. Gue jasa sampai nama yo. Mangan rangda masih ketepung jelema. Ampun aing mah aya. Di udagan nu aya lah. Aduh, udah bicara apa ya, aus. Lapar di beuteung kerupuk magel. Wih, beak dah gua yang sorangan bae. Astagfirullah. Parah atuh sih nya. Sih, capek aing seng lah sia. Kumaha meureun gimana janda gimana janda bae aing nu aya dikepung-kepung ku batur. Atuh lalakina be tadi nu kurang tanya sekolot ge. Rumasa. Beuki bae ka rangda. Oh, oh bener. Nya buuk pirang pan gagayaeun teh kolot ge. Aing mah kacau ieu pokokna. Woi, wede, keron ya. Eh, kadeuleuna keur naon tep? Karacangan amat. Wah, aing geus diubur-ubur ku jelema. Ih, aing capek pokokna mah aing. Apa sih pokokna mah ieu mah? Panjang sudah aing nyaho dia mah, mau nyaho. Eta bongseng leuleuseuan amat. Sarua pan aing lumpat jeung manehna. Penyiaran masalah teh ya. Woi, tep tumben aja pakai baju rapi. Aing nek nanya ngan ka tempat Aira. Teh masih Aira. Oh, aing. Tep aya sih rek naon mah Aira. Oh, teuing. Mah geus pindah. Pindah ke mana sih dia? Ih, pokok tadi mau buntelan sa. Si Aira gegeraan deui. Kemana sih pindahna? Poin ditanya gitu dijawab kurangnya. Urang mah langsung buru-buru Oh, dia. Najis aing leunah sok geulis teh bikang lah. Ih, pan keur peuting nya janjian yang aing. Aing nek ka tempatnya na. Atuh pasti teu neuleuh tep, aing neuleuh tah jeung budak main mau tas. Geus antepan antepan. Coba, Cak, rasakan. Antepan, antepan. Ayo, Cak. Awas dia. Ngebohong gua aing. Jelekeun bae tuh aing dia. Tuh. Iya, di bedaan mah. Hese eta budak. Ya jukut panjang bae ya geus 2 minggu. Si Atep goblok amat si Atepnya. Satu jelema hese di bejaan. Si bapak bae. Eh, naon dia? Rokok untung ya. Untung rokok saha ya, Jak. Eh, budaknya mana dia? Mana ya budaknya? Woi, bangsat dia. Si eta mah mamang itu dibayar. Jadi dia deui. Mana dia? Woi. Woi. Ayo, Bapak. Woi. Oh, itu. Hei, hei. Kita keur naon di dia? Ah, mah sia ngarantukin bae sikatan yo. Iya, di dia keur naon di dia? Keur bengong bae aing, sugan bae aya kulit. Bantuan aing yuk, aing yuk. Mana? Nyerang Aira, cek budak tadi cenah mabur Aira. Eh, aya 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 kieu mah ayo baik mah. Oke, gua yang diupahan, tenang bae. Karena rokok sabung tuh. Percaya aing mah teh ka sia. Ih, sok percaya bae yo. Ayo. Rek teu? Baik baik mah. Asal budgetna. Oh, kencang. Iya, sumbang. Woi. Kan Aira ini di sini. Oh, main di ditu balik aing. Aing mah teh diusir gitu. Oh iya, cenah ieu mah ngedul pan mah di mah ge. Hirup mah makanya sok-sok tahu, aing mah nganterkeun titipan mah aing. Tadi Atuh tadi kurang ditanya, kos nunduk mabur teh nya. Oh, geraan. Makanya aing gegeraan. Eh, ayo udah urusan di imah. Si tangan tuh. Saha? Si Atep. Si Atep tuh sia anak aing mah cenah gitu. Boleh teh. Lah, geus lah, ayo waktu aing ngobrol jeung sia. Cantik ya. Oh, Aduh, capek di aingnya. Paeh di. Iya. Biasa kabina-bina teuing. Ngaran si Aira sampai ka tuyuk kieu. Ih, ngaranna ge jelema diusir mah bisi hesana tanggal cau naon. Pantesan aing bawa karuyuk. Merungit kieu. Ih, aduh. Aduh, bawa ka kape naon aing lah. Oke, lamun geus boga duit urang Geus nanya nanya. Iya sih. Oh, nanya. Lah, nomor rungit. Oh, siapa? Ih, ih, ngomong kamari, Kali re. di bae. Pas tenaga. Mang nempo awe mau atas teu kalau Aduh, dia. dunia sempit amat sih. Atuh tahun 2002 pan beda kan kuari mah. Ye. Ya kemana? Eta neangan awewe mang nempo teu mau atas Tadi itu ya. tadi mau atas mah. Bener teu. Oh, bener. Lah, Mang. Mari, salah. Nah, hot Bener. Oh, jeung tilok. Eh, bener kula mah. Eh, Serius Tilok emang. bohong. Dosa dong, bohong mah. Sama Pura. Ya kepanggil budak kemarin teh tadi. Mungkin masalahnya 2 kali ya. Ieu mah kos nu teu boga imah. Deh, Udah ruyuk be. deh, pan gitu kuluyuk. Deh. Aing yang budak ya opat tadi ya. Saha sih budak Iya, saha? lo. Jauh budak mana ya rusuh deh tadi. Mang, ieu leuweung naon ieu? Leuweung sancai mah. Leuweung sancai. Ya tadi kepanggil budak jelema tilu teh. Itu aja. Deh. Sia mah aing ngaran jelema, Mang. Ye, urang weneangan yo. Bisi kepanggil, Pan. Aing mah. Geus tilok bener lah, ayo Eh. cabut lah. Bang gitu. Gitu amat sih. Kalau mau beres salam tempel ku aing lah. Ye, Bang gitu amat. Ah, ngising doangan lah. Eh, urang neangan deui lah. Mana yo? Mana kunaon? Ih, ampun aing. Geura geura geura. Harga diri aing di mana ya tep sia mah. Woi dak, sia kunaon aya di ruyuk. Eh, ruyuk. Tah, catet tah. Aing nyaran si Aira kan cek sia mabur kan. Ruyuk ini. Geus gel, sia kuring Dulu jeung aing. Kemana, Le? Ayo tian ayeuna mah, ayo jawaban. Ayo bantuan ayo. Bantuan on deh si Le. Bantuan yang si Aira, moal mungkin yang bantuan bansos mas ya. Eh, aing di mana bangsos? Ayo duitan eueuh. Aya, tenang bae tah si Atep mun eueuh mah aing digulung sekalian di dieu, dibeakeun. Oh lah aing nyacar apa kitu meunang duit mah aing tayang Pasti teh aing loba bantuan. si macan di dieu maung meureun. Make pengen dibere. Aya. Enggak aya, geus terus ayo, yang penting. Berangkat bae lah. Teh kotok tuh. Telek teh. Mana kotok? Tuh, jeung penting ngaliwat. Beruit yuk. Ih, aing mah. Si Atep truk bener ya. Ampun aing. Ah. Itu siapa aing Urang maran bae si Tile. Atuh dulu, nyarat Aira ke mana? Wih, itu udah. Ayo gerak lah. Bereungit Aira ke mana meureun? Aira bogoh itu ka sia. Tah, tah ka debong tah, ka jauh. Aku naik ke atas. Mana deui yeuh? Kan ke sawah yeuh. Eta. Tep. Gua nangan si Aira di sih sebenarnya Aira mah saya di imah. Aduh. Saya di imah. Dia mampu. Pan nyana tadi mabur kumaha sih? Can tadi ke pasamprok deui aing. Aing salah paham jeung budak. Pengen main nama nganterkeun Aduh, pakaian. Oh. Tilok bener ya budak ya. Woi. Woi. Eta budak lu tadi. Eta batur urang, memang bukan masalah jeung urang. Ai cek ieu mah. Eta budak tadi rusuh. Urang ngandeng-ngandeng udah bungkus, dorongan. Terus tahu lo kolot yo, jenggot panjang. Tempat setan lah. Waduh, ai. Woi. Waduh, ai. Woi. Action! Assalamualaikum. Punten nanya, ai di mana mama lu di mana ya? Oh, iya iya ai titipan. Ai titipan si Ma Aira. Kat lah kat. Ayo dia mau. Roll, action. Woi, woi, kamu. Woi, buka mata dia. Woi. Action. Woi, orang mana dia? Mau kepung wae dia. Orang mana ya? Satu, dua. Dari leuweung naon ya gitu. Oke, pas eta tanya, "Woi, sia manggil budak nu kemarin itu jeung sia teh tah?" gitu nya. Kamera roll action. Mang, ieu leuweung naon ieu? Leuweung sancai mah. Oh, Bobo tuh. Kepanggil budak tadi tak? Budak kemari. Tadi kemari. Kemarin kan tuh milu kan ya orengan. Kamera kamera. Tadi orang nanya, orang nanya. Oh, woi, manggil budak tuh di luar gitu. Oh, orang jangan awe. Action. Woi, bangsa dia tahu yang borok.